Ngan puasa soleh teh falayatim muzalika henteu sampurna eta nyenggah agawata illa bimudawamati terkecuali ngadawamkeun 5 perkara. Jadi lamun urang hayang asup kana puasa soleh maka kudu ngadawamkeun kana 5 perkara. Nu kadua nu mantap ngabatalkeun kana pahala puasa al-kizbu ngabohong. Ngawadur faros tukang ngawadur biang ngawadur puasa ngopi bil barakah wal karamah Syabdul Qadir wali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus syiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Shadaqallah wa shadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu 'ala dzalika minasy syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ينزل الله تعالى في ليلة النصف من شعبان إلى السماء الدنيا ويغفر لكل مسلم إلى المشرك أو مساهنا أو قطيع الرحم أو امرأة تبغي في فرجها. Langkung dipayun urang sami-sami nyagakeun puja sareng puji kehadrat Allah Maha Suci. Salawat wa salamna irang turlipakeun ka junjungan alam wassalam habibana wa nabiyyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalian mudah-mudahan orang sadayana sing kenging syafaat mati Kanjeng Rasul Allahumma amin ya Allah ya rabbal alamin. Para jamaah sadayana alhamdulillah dina waktos urang sadayana tiasa kempel dina isya saya sanes nyata dina acara 11-an kalian urang ngalaksanakeun nyata ngalaksanakeun peringatan Isra wal Mi'raj. Budaya sanes urang diharap kana karidhoan ti Allah, kalian diharap kana syafaat ti Kanjeng Rasul, kalian diharap kana karomahna Tuhan Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrah. Begitulah para jamaah sadayana alhamdulillah dina waktos urang sadayana usaha rutinitas setiap 11-an laksanakeun eta pangaosan manakib kalian urang sadayana parantos ngorbankeun hartana dina ngalaksanakeun penyembelihan sapi. Alhamdulillah insyaallah mudah-mudahan sadaya pengorbanan anu tos dikaluarkeun berupa materi jeung sajadina mudah-mudahan sing aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Sadaya urang ngaos manakib insyaallah urang hadiah urang ngaos manakib dilajengkeun kana ngaos marhaban insyaallah putra urang kana pangaosan dina 11-an kalian pangaosan Isra wal Mi'raj. Karunya yang sekolah tanya dipakai laga mau kenceng mah karunya ini dek non mulai dekat cekek wae kali salah lagi namun diberikan ke masing-masing jadi lila aku mau mantan halila jadi lila mantan mau jadi karasal kayak masing tipu kan ini. Alhamdulillah para jamaah sadayana orang salid dina perkawis alhamdulillah ya dina urang nyata wangi ayeuna sok bari eta bari ngopi bari santai.
Di dia orang dina perkawis tisbu saban ringsek orang insyaallah mudah-mudahan orang bisa dugi karena ngalaksanakeun tisbu saban kalayan biasa nyata orang melaksanakan puasa di bulan Ramadan. Ya orang kedah persiapan nu kedah disiapkeun. Jadi aya nama tong mikiran daging, tong mikiran baju ulah. Itu udah jauh keneh. Jauh keneh nu paling penting siapkeun kurang ilmuna. Jangan kana ngarai supaya kamakbulan dina puasa. Eta lah nu paling penting. Jadi nu paling penting urang ilmuna nu kudu disiapkeun ku urang. Dina puasa para jamaah sadayana yuqalu shaum salasu darajat. Dina puasa teh aya 3 derajat, hiji shaumul awal, kahiji puasa awal, kadua wa shaumul khawas, puasa khawas, katilu wa shaumul khawasil khawas, puasa khawasil khawas atau puasa khususil khusus. Amma shaumul awam faqaful batni wal farji an qadha isyahwah. Naon cenah ari puasa awam teh? Ari puasa awam teh puasa anu ti bangsa Allah kadar nyegah patuanganana jeung farjina an qadha isyahwah tina nyumpunan kahayang. Jadi puasa teh tibang ukur nyawana teh tibang ukur teu dahar, teu minum, teu jima, ieu teh. Teu ngarokok gitu. Da kitu hukum nyawana. Da ieu teh nu kieu ngaranna puasa awam. Begitu puasa awam para jamaah sadayana nu di mana dina perkara puasa awam mah eta bahaya kan. Bahaya. Nyala orang berangkat puasa awam loba kabahayaan. Sabab dina puasa awam mah para jamaah sadayana ieu kedah hati-hati. Kedah hati-hati ya. Puasa awam mun urang puasa awam para jamaah sadayana ieu bisa bahaya. Sehingga wa amma saumul khawas jeung ari puasa khawas mah pahuwa saum sholihin, puasa orang-orang anu saleh. Jelema-jelema saleh. Kumaha cenah jelema nu saleh? Ari jelema nu saleh mah wa huwa kaful jawari. Nyaeta puasana nyegah pirang-pirang anggahotana anil athami tina berbuat dosa. Insyaallah eta tah urang lamun ningali kana puasa sholihin para jamaah sadayana lain puasa mang saleh kade. Tetapi emang saleh teu puasa mah teu eceureut urang. Puasa saleh mah para jamaah sadayana geuninganan lain ti bangsa ala kadar teu nginum teu dahar teu jima. Jeung lain ti bangsa ala kadar nyegah tina kahayang ternyata nyegah anggahotana tina berbuat maksiat. Ngan puasa saleh teh fala yatimmu zalika henteu sampurna eta nyegah anggahota illa bimudawamati terkecuali ngadawamkeun 5 perkara. Jadi lamun urang hayang asup kana puasa saleh maka kudu ngadawamkeun kana 5 perkara. Hiji al awwalu ghadul basar. Hiji kudu meremkeun matana. Di lamun bulan Ramadan teh mata teh kudu make kacamata. Kacamata supaya tong ningali bujur.
Masya Allah. Godul basar tak? Godul basar an kulli ma yazumu syar'an. Merengkeun paningalina tina sakur-sakur perkara anu goreng atau tapi nu dicela, mungusal, nu dicela. Ieu mah isuk-isuk geus lari atuh ya kan anu hejo-hejo. Geuring-geuring puasa teh mah karungan gitu mah. Benar puasa teh mah posisi beban gitu mah. Jonggol ka alun-alun, di alun-alun teh capek begitu lari capek atuh nginum. Tapi kayak mah puasa keneh wae. Sarua cara batur. Masyaallah, Gusti, nah gitu tah. Kada tak biasakeun tah. Biasakeun urang dek irade lamun teu dirobah puasa urang apakah dek kitu? Lamun puasa kitu-kitu keneh wae teh jeugah anggahotana tina berbuat maksiat, maka ke di hadapan Allah eta puasa lalu kita. Leungit jelema teh ke di akhirat neangan salatna, neangan puasana, neangan sedekahna. Urang ge ayeuna neangan suarana. Neangan tah. Begitu neangan unjukkeun ka Gusti Allah, Gusti mana puasa abdi? Cek Allah ari anjeun puasa kitu. Puasa Gusti. Ai puasa mane kumaha? Biasa we Gusti. Abdi teh mulai dirinya subuh nepikeun ka magrib puasa lapar Gusti. Masya Allah. Begitu dirinya orang ngerasa lapar, ngerasa dahaga, dina ngerasa dahaga, nah anjeun teu terang gitu. Cek Kangjeng Rasul, kam min shaimin laisa lahu min siyami ila juwal'at. Teu saeutik jelema nu puasa teh puasana teh ukur haus jeung dahaga hungkul. Anjeun dek neangan puasa, puasa maneh kos kumaha? Ah biasa we Gusti, pagi-pagi lari. Kayak agak siang dikit tidur, rada berang seletik, rada ngabohong, gitu. Lamun awet mah isuk-isuk molotot, gitu. Berang, gitu. Berang nyarekan salaki, gitu. Jadi sorena molototkan ka salaki. Itu tah. Nah anjeun terang gitu eta puasa teh teu meunang pahala. Masya Allah. Leungit puasa anjeun teh ku sabab anjeun dina puasa cicingna dina awam sehingga terjadilah anjeun teh tibang ukur haus jeung dahaga hungkul. Puasa mah teu meunang pahala. Nauzubillahi min dzalik. Masya Allah capek-capek puasa ieu. Lamun teu dibenahan. Stin lagu mantakan sok ingat para jamaah sadayana yang jelema disiksa di alam kubur. Begitu disiksa teh malaikat naon salah kaula teh. Kaula teh rajin salat, rajin puasa, rajin sedekah. Stin laleungitan puasa teh. Tandana kumaha? Tingali jelema geus puasa arwah. Tos nu gelo. Ngadu karbit gigal eta kasurupan eta ku Ramadan. Kasurupan ku Ramadan. Masyaallah. Pagawean saya tanya, aduh teh ieu kudu ditunjuk ke mana gitu. Pagawean farot sih pamimitnya. Gitu jelema eta mah kitu. Atuh dah. Atuh kumaha dek bener atuh hirup. Puasana ge teh bang 2 poe. Gusti nawar ka pangeran teh Gusti abi mah 3 poe mah teu kuat 2 poe. Gusti dah tapi ka kitu nya. Masyaallah kade lain ujur puasa ari gawe mah. Kade abi sok inget di daerah dituan daerah teh kulonan, kulon kidul berarti satu sirna. Kiranya sidang panon gitu. Isuk-isuk begitu isuk-isuk dek puasa begitu puasa mau rantang ka sawah dek mana bi dek puasa dek ka sawah dek puasa tapi geuning mau rantang beusi lapang.
Geblek nu kitu kan. Aduh eta daerah-daerah saya daerah pamain. Daerah pamain jeung bakos. Eta dek puasa banget ka soal moal antang. Atun tau yang mau puasa. Ayo bener ya Faras coba jangan karung masih. Orang karung tadi itu main ayo. Ganti lagi. Lah dari kaki itu. Ya urang dek kumaha ieu puasa orang karek ayeuna ge ngadenge urang geus reumas ieu puasa orang ka mana. Ayeuna urang geus teu bisa mempertanggungjawabkeun jelema anu bisa salamet amalna ti ayeuna direkenna. Entong nungguan teh angke penting aya puasa. Kumaha hitung-hitungan jeung Allah. Gagal apa? Saya utang hitung jeung Allah. Hebat amat di jelemanya. Gitu. Hitung heula ayeuna aing teh puasa teh bener apa henteu? Oh, cika jeung Rasul teh geuning kieu. Berarti puasa aing teh bener ya. Begitu urang geus bener, terus sing hati-hati puasana entong ngarasa bener. Mun jelema geus puasa ngarasa bener, gagal puasana. Gagal. Stina. Eta tapal baki teh urang teh enggak, telepon ngadenge kituna Gusti lagu. Puasa teh geuningan lain niatna mah lain dek puasa tapi niatna mah dek meuli baju nu wajib mah eta fardu ain pang ain-ainna fardu. Soalna baju mah lamun teu meuli baju lebih kaciri ting lagi. Puasa mah aya batal ge asal teu biasa wae, santai we. Pamana teu puasa mah kalungan gitu. Teu puasa mah kalungan. Gitu. Mangkat pandai kuli ngoret begitu kuli ngoret juhur tangari mangkat ka haji. Nanyakeun kopi ka haji. Di haji teh dibere mangkat balik ka dapur. Geus da eta. Aya jelema teu geus kieu ya. Aduh hirup teh jelema teh ya. Cek malaikat aya geus bingung geus urusan. Bingung nyatetkeun ana gitu. Gitu. Masalah Gusti lagi. Nah, kaduana sanihim tulisan anil gibah nu kaduana urang lamun hayang asup kana puasa solihin anu kapur jawari maka kudu ngajaga hifdzul lisan, ngajaga lisana anil gibah hiji tina gibah. Naon sababna? Sabab jelema lamun ngalakukeun gibah tabtul sawabaha batal puasana atanapi batal pahala puasana. Jelema bulan Ramadan keur puasa ngomongkeun batur harita keneh batal puasana. Ayo siapa ngomongkeun bae tara bulan Ramadan. Awewe ya perlu dikunci ya. Talian siap-siap digembok nu gede sukan. Sungutna kuncian, entong motor jeung mobil kan. Nu pona sungut tadi kunci, hadapna dikunci, tah eta dari rumah. Masyaallah Gusti. Itu salah. Rewah kita mah. Nu kadua nu mantap ngabatalkeun kana pahala puasa al kizbu ngabohong. Ngawadul faros tukang ngawadul biangna ngawadul eta. Puasa ngopi. Gitu. Ngawadul bin. Jelema ngabohong dina nalika keur puasa batal harita keneh teu meunang pahala ti Allah. Teu karasa eta. Ngabohong. Masya Allah, mantakan kemal mun ibu-ibu ke barang kieu teh geus we. Cicing mending cicing geus. Cicing. Masya Allah ngabohong. Kunaon sababna? Sabab ieu teh endek ngaperbaiki hirup jelema supaya ke geus beres Ramadan teh jadi jelema anu boga aturan. Lain jelema anu sakadar ingsun. Itu Masya Allah. Ieu kan ibaratkeun sarua kostara domba.
bulan Ramadan mah di tambangan, geus sawal mah dilepaskeun atuh pan ujang aju. Ngamuk ulang elel kali. Ieu disabat itu disabat. Can ngangah mah antara geus bayawak. Gitu, masyaallah. Gusti dalam timang kitu tah ieu model urang ieu puasa. Lain model batur model urang. Loba jebakan kan di bulan Ramadan. Siapkeun. Anu katiluna nu mantang kamatalkeun kana pahala puasa teh nyaeta wan namimatu ngadu-ngadu. Masyaallah diadukeun itu faros nyarekan ka si anu ngagorikeun maneh itu mending aya paros nu digorengkeun bada emang goreng bener. Itu maksudna. Ieu makan batur digorengkeun anak gitu. Gitu deh. Digorengkeun anak. Diadu-adu tah supaya ngadat eta batal harita keneh pahala puasana. Masyaallah. Wal yaminul gumus jeung sumpah anu bohong. Sumpah bari nage sakitu lamun dijual sakitu teh rugi atuh. Masyaallah. Pagoyan saha eta kitu. Tukang dagang sapi kadeh. Cekelan tukang dagang sapi. Aduh, basapi urang cekelan basapi ya. Aduh, Gusti, dari mulai gumus keur puasa mah jaga raksa eta. Aduh, bahaya ieu teh. Sabalik kambang jelema lamun ditungkeun puasa menang pahala ka itu. Ka itu paling teh bang nini anu geus ngaboler di kamar. Kenapa teh keluar? Ngomong geus teu sanggup, boro-boro hayang ngomong geus teu seut. Gitu. Sah Gusti dage garet. Wa najru bisawat nu kalimana nu mantak ngabatalkeun kana pahala puasa teh wa najru bisawat ningali kufanona kalawan syahwat. Masyaallah eta kira-kira paras mun keur bulan puasa ningali liwat awalna bujurna gede susuna montok kira-kira hayang teu paras. Ah ilo kah anu bener ai kamiros hayang teu kamiros hayang teu Allah. Ayo mani tuh nyata nempok numel. Tara ditakeun. Era sorangan, tapi bari mendelek meureun. Masyaallah Gusti wae. Jelema ngaheureukeun cucur kueh cucur diheureukeun we itu asa bobogohan pamajikan ser we batal. Awewe ningalikeun tiang listrik itu asa bobogohan salaki aing teh aya we ser batal. Ngomekeun cau sakua. Paras nganggo domba ditinggaliannya bujur domba teh. Jadi ieu asa kuba. Asa ku pelem gitu ya. Kita aya ser batal. Kamu cerita tegaku tabib tegaku. Paras tegaku paras. Gusti dagang kata tegaku. Masyaallah. Gusti. Insyaallah eta sakit heula insyaallah jadi sakit heula kita lajekeun ku Ustaz Mail nya. Ustaz Mail ke Mang Oji naik lah nya. Kita makan aja insyaallah itu naik itu udah can waktu naik angoy gimana kirim lah bangsa karena saja mandinya ya kita batu bagi-bagi kita konsep mail itu insyaallah hatur nuhun cekap raja maksudnya itu apakah dia ada lumayan insyaallah apakah cekap wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya